coba. Nah, kunci lagi euy. Ah, aing kumaha ieu mukana ari. Kunci-kuncina aduh aing aing. Ah. Naya naon sia cungur ngaruas we aing. Ruas jo. Terkenal sia dong gitu dah bisa didagor sia. Cungur sia tidak gor. Aing keur ngeunah-ngeunah yo. Ngadekeun ieu ngereuas ka aing. Nah keur ngahadekeun naon gitu wek. Lah, iya biasa mat, anak muda. Anak muda naon sih mah wek? Aki-aki cogrok gitu anjing lah. Kunyuk teh sia ngecewek ka aing. Geus aing bantuan yo. Bantuan naon awek? Yo, ari maneh boga kunci dua las. Aing muka ieu ye mat yo, muka knalpot. Aya sia mah, asa nama di imah euy. Aduh, kabeneran atuh aya di maneh mat. Aing nginjem. Cokot sih ka imah. Kedeung yo. Heuh atuh wek, ku aing dicokot ka imah nya, tungguan ho. Heuh mat, ulah lila heuh, aing rusuh yo, rek diganti knalpotna. Heuh wek. Ah, kunyuk teh. Lila-lila teuing nyokot kunci dua las teh. Moal lila. Aing. Wah, si cungur-cungur lila teuing nyokot kunci. Aing buka ieu deui. Wek. Euy. Nah sia ka mana heula cungur, lila-lila teuing nyokot kunci teh. Ji, pan aing nengan heula sia mah wek di imahna. Heuh aya kuncina nya. Aya wek kuncina mangan aya hiji sia mah. Yo. Nah sia kalah mau kunci imah mah. Pan aing teh aya kunci dua las. Mapan eueuh sia mah rawek ngan aya hiji. Ieu mah kunci imah Mamat. Maksud aing mah kunci 12 geuning anu peranti muka baud. Anjing si Mamat. Cungur, cungur. Pan ada ieu lain rawek. Nya ulah ngomong jeung sia mah kalah lieur lah. Ada-ada cungur sia. Koplok teh. Mat, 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 ka mana? Ka ditu aing ka Girang. Ka Girang rek naon cungur? Lah kepo sia mah rawek aing ka Girang tuh. Girang gitu. Ih, aing rek nitah ya, kita meuli kopi, daek teu? Daek wek, mana duitna dekeun? Ih, puguh tinggalin mat duit aing di imah. Geus cik pangmentakeun we heula ka warung. Lah sia mah ek nganjuk rawek, aing era sia mah nganjuk mah. Lain ek nganjuk mat, pan aing duitna di imah sia mah tinggalin. Geus cik pangmokeun heula ka warung. Heuh atuh wek tungguan heuh di dieu. Heuh. Lamun teu merek kumaha? Paksa we paksa. Yo wek. Aing kalah dicarekan sia mah teu dibere nganjuk mah. Carekan? Heeh. Nah, bisa dicarekan mat. Pan atas nama maneh awek. Pan ieu non teh geus loba hutang teh. Aduh, mat, aing poho. Aku mah geura. Kalah ngera-ngera aing sia mah. Aduh, hampura, hampura. Wow.